kabeh dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdullah. Nah didinya dibawa saya dibawa cek Umar bikin ka Yazid, dibikin ka Yazid saya bikin ka Yazid susurian Yazid bunga dengan kata kaburan anak akhirnya dibalangkan titah disepakan. Tidinya lah mulai aya main bola haram, main bola tasabuh jeung eta nu main bola sarwa neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Bangsa tarolol kabeh kabeh geus mah buatan Yahudi buatan Nasrani urang ulah sok kikituanan ku ari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir. La illallah la illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la illallah la illallah la illallah la illallah la illallah la ilaha illallah la illallah la illallah. Berangkat di Madinah ke Mekah tanggal 2 Haji. Begitu datang ke Mekah dek hajian geus umroh tiba-tiba mimpi Sayyidina Husain kudu berangkat ke Kufah. Ya tanggal 7-8 nu ukuran aturan wukuf nya nama berangkat melalui Tanaim. Di Tanaim geus dijegal ku rombongan kitu Yazid. Nah iyalah tidinya langsung diskusi diplomasi luar biasa Sayyidina Husain. Lolos tidinya berangkat terus naik onta. Kemudian jarombongan lobaan. Kemudian kayak bakal diceritakan asli ima asalnya hobae Karbala. Helanan ke ceritakeun ti mimiti lahirna insyaallah kukula keur dirangkum ku ari nyokotan ti hadis ke didongengkeun supaya nu kolot ge nyaho moal kebal deui mah ieu asa ulah paeh isukan bae. Ieu mah tengahna we helanan berangkat terus sampailah ke Kufah. Panta tadina ge Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain lahir mah di Madinah dibawa ku Sayyidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah ningali imah Sayyidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik didinya dicaritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain, ieu kamar Sayyidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna seorang raja gubernur saat eta. Masya Allah jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter 2 ka 3 leutik. Komo kamar Sina Hasan jeung Sina Husain mah leutik jasa duaan didinya. Tak tidinya setelah Sayyidina Ali terbunuh kan Sayyidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah di dijalah Sayyidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama ieu mah singkatna bae. Terus Sayyidina Husain kita beat ka mana ye ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah ketika Kangjeng Nabi pupus anu terpilih Sayyidina Abu Bakar nyana panas padahal nyana sahabat nu paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sayyidina Abu Bakar mulai dengki ti harita. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ieu mah keur carita bae pada urangna bae ke teu meunang ngadongengkeun nya mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Itu bae lanan sebab ieu sahabat jeung sahabat nu mantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Kan Muawiyah teh sahabat panglima Kangjeng Nabi. Tapi didinya masih keneh Sayyidina Muawiyah teh kitu nahan kasabaran ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq selesai tina jabatan khalifahna sugan kapake deui Sayyidina Muawiyah kunaon Sayyidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sayyidina Muawiyah di dia ngabangun kekuatan armada. Nyana nyieun kitu armada kekuatan. Jadi berarti oposisi. Itulah Sayyidina Muawiyah.
begitu ditungguan beres Sidina Umar nyana ngangsongkeun diri Sidina Utsman nu naik. Nah iyalah makin dendam tas Sidina Muawiyah balik Sidina Muawiyah ka Irak ka Kufah. Didinya lah nyeun kekuatan setelah Sidina Utsman tumbang lain tumbang eureun kemudian naik Sidina Ali dahsyat Sidina Ali peranglah jeung Sidina Muawiyah lantaran naon ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah kos gitulah kepemimpinan secara zahir mah kos gitu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sidina Ali tumbang lantaran na pedang. Engke diceritakeun insyaallah satu persatu. Nah ieu mah diceritakeun Karbala. Didinyalah terus Sayyidina Hasan bangkit. Sayyidina Hasan kemudian Sayyidina Husain titah beat ka Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah maot Yazid titah beat ka Yazid putra daripada Muawiyah. Teu daekeun zaman Muawiyah jeung Sayyidina Ali bapa jeung bapa kuari zaman anak Yazid jeung Sayyidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Ieu nu paling buang kawarah mak. Ini nyalah kabur Sayyidina Husain ka Madinah. Di Madinah terus yang kekuatan loba pengikutna hampir luar biasa. Berangkatlah ke Mekah hasil daripada mimpi. Jeung mimpi-mimpi nu tadi dicaritakeun kamari bahwa bakal terbunuh geus nyahoan Sayyidina Husain. Sebab Sayyidina Husain penghulu manusia anu geus caritakeun ku Kangjeng Nabi, dua pemuda anu bakal jadi keistimewaan di sorga cek Kangjeng Nabi. Bakal katingali dua pemuda saha eta Hasan jeung Husain incu kaula. Jadinya langsung dicaritakeun dina impian bakal perang jeung bakal terbunuh geus nyahoan Sayyidina Husain mah. Mantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid. Dina thariqah moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain moal aya. Jadinya terus ke Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus aya Sayyidina Husain teh mimpi ka Mekah. Lantaran tadi nak ka Mekah keburu mimpi deui tanggal 7 tanggal 8 berangkat nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ke tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram sampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyeun kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan ku kula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi syarifah berarti kitu keneh putra daripada Sayyidina Hasan putra daripada Sayyidina Husain urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae cai ngorolok bae nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sayyidina Husain beda mah. Nah iya lamun urang geus ka ditu ka Iran nganyaho urang makom Sayyidina Husain Karbala bakal nyaho kabayang be ta Karbala teh aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae di dinya lantaran ketika Sayyidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa titah beat ka Yazid teh embung lantaran naon ieu sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah nu matak embung naon lantaran perpuluh dilaksanakeun haram ieu cek Sayyidina Husain teh di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeng ku Sayyidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid jadi berarti merangan batil Sayyidina Husain teh hargai kaula sebagai incu Muhammad incu Rasulullah anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapa kolot kaula mah datang ka Irak ge moal kudu beat kanu ngaran Yazid satungtung Yazid ngalaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Jadi jalan terus yang tenda ayeuna perang. Sapoe istimewa Sayyidina Husain. 2 poe loba nu gugur. Katilu poe tanggal 10. Tanggal 9 Sayyidina Husain leungeun nu kencana geus potong. Kasorekeunana ieuna kenapana
Geus kadi bercucuran darah. Istirahat Sayyidina Husain lantaran wah perangna geus eueuh tanding. Jadi lamun Sayyidina Husain turun ke medan laga, kafir teh geus teu ka itu bret kaistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedangna. Iyalah Sayyidina Husain. Tah, baju nu waktu dipake ku manehanal perang warnana kos kieu. Nu di luar teh nyahoan. Nah, mantak di Iran aya 3 rupa, engke bakalna dikupah. Hiji warna hideung, 2 warna merah, 3 semu beureum, kaopat warna model kieu. Ieu lah nu dipake ku Sayyidina Husain, warnana lain ieu. Nah, itu sembarangan nih make ieu teh sembarangan. Tuh, gitulah supaya nyaho itu Sayyidina Husain tanggal 10. Geus tanggal 9 hari tangis berguguran geus nyahoan. Begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus. Nyarekan Sayyidina Husain, ulah geus nyaho bakal maot. Dahaga Sayyidina Husain teh. Mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Efrat. Tidinya teh dihadang. Sageus dihadang nyana teh dipenggaskeun leungeunna. Nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat, begitu cai nyokot di dieu dicekel ku nu ieu ditumbangkeun ku musuh ku tentara Yazid. Dak kusungut ku ari kusungut tah tinggal ieu nyokel make kuda ieu geus eplek-eplekan kusungut. Nah ku ari ieu da belah ieu blas tinggal make ieu doang nya tah. Padahal nyana ge dahaga tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum. Naon sababna nu matak teu wani nginum? Nyana lamun nginum maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga, maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur. Sakitu keur perang masih keneh nyana teh tanaun karena adab-adaban datang ka dinya. Ya dianggeuskeun bae langsung ceger tumbang. Oh nu nginum saurang-urang acan. Nu mentak lambangna ke di Karbala cai gitu. Teh diais ka dieu, ngorolok ka dieu. Ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun, "Aya cai naon?" Urang ditu lagi hampir teu nyarahul. Tah sejarahna aya dina hadis, kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian besar nyaho. Komun nu zarah rahmat geus teh nyaho kaler kidul mah teh mah geus. Kukula didongengkeun oh kitu mentak jadilah lambang cai. Tah Sayyidina Husain langsung dahaga, sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana. Jadi dalam henteu keur perang, sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syam. Nah, utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sabenerna mentak persina kill aslina mah kos kitu langsung bae ditumbangkeun ceger dibelah heula ceger memehna heula memeh lantaran kuatnya Sayyidina Husain mah hampir eleh tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh. Nah kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun caki Syamir wari kieu di seluruh arah urang panah ieu Husain. Jadi dipanah di seluruh arah. Kaler kidul wetan kulon dipanah cep. Geus beres ngaguling nyana turun, dibelah heula di dina jeger. Geus dibelah langsung nyana neuleuh surga. Seuri nyana teh. Bahkan Kangjeng Nabi geus ngawean. Cak Kangjeng Nabi na ieulah janji Gusti Allah nu pernah ku Abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid. Cak cenah ambis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui. Pohara jasa tadi kitu-kitu ge urang mun titah perang embung bae. Masyaallah. Kitulah Sayyidina Husain. Ieu mah tak mursyiduna. Nah, wa mudabbiruna wa murabbiruna. Nah, iyalah Sayyidina Husain. Langsung ditumbangkeun ieu huluna make pedang pisah sanggeus pisah careuri kabeh ke
nungaran Zainab nungaran Fatimah Incu ieu mah Zainab Incu Zainab Fatimah Incu dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaranan ke tah ieu mah huluna di dinya begitu di hareupan ku Siti Zainab cerik kemudian Siti Zainab terasa aya Kangjeng Nabi geus teu daya teu upaya sebab ieu teh kadeuleu secara zahirna mah dahsyat tapi secara batin mah geus aya di salalorga kabehan senyum Siti Zainab Siti Fatimah kabeh dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdullah. Nah, didinya dibawa, saya dibawa cek Umar, bikin ka Yazid. Dibikin ka Yazid, saya bikin ka Yazid, seserian Yazid. Bungah dengan kata kaburan anak, akhirnya dibalangkan, titah disepakan. Tidinya lah mulai aya main bola, haram main bola tasabuh jeung eta. Nu neuleuh main bola sarwa, neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu anhu bangsa tarolol kabeh buatan Yahudi buatan Nasrani urang ulah sok kikituanan ku hari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain. Akhirnya dibawa ke Mesir, di Mesir kitu keneh. Jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad, di Baghdad dibawa ke Mesir, penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi. Luar biasa Sayyidina Husain geus uncang-uncang di surga. Dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol, tapi ari awak nama di Karbala, tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makom Sayyidina Husain sebab nyana sebagai mursyid. Tah kitulah Karbala tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala. Moal katahan jutaan eta mah tiba heula jutaan manusia di berbagai negara. Tinggal sababaraha poe geus dipersiapkeun di Iran bakal dikupah, ieu bakal narima jutaan manusia. Teu bisa katahan. Kitulah Sayyidina Husain. Seserian Yazid. Nah, di dieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana wa huwal qahiru fawqa ibadi. Aneh, di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi. Antaranya jeung ponggawa-ponggawana. Spontan teu menunggu bubulanan deui. Hitung jari hari ke-1, kedua, ketiga, keempat, kelima, ke-6, ke-7 dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak. Penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain. Motifna naon? Dibaca ternyata motif kezaliman. Sayyidina Husain ieu numbangkeun kezaliman, perang teh lain lalagaan, jihad fisabilillah. Simpati manusia terhadap Sayyidina Husain dan buah sat luar biasa. Teu katahan dek diabing Yazid ku masyarakat. Hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria, hudang kabeh dek numbangkeun kepemimpinan Yazid. Iyalah Bani Umayyah. Masya Allah. Tayala mun ke dicaritakeun ieu mah dicaritakeun Karbala lantaran minggu hareup mah geus liwat. Jadi berarti Sabtu bakalna jutaan manusia di Karbala. Nah ieu urang kebenaran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala. Mudah-mudahan urang dihijikeun jeung Sayyidina Husain. Jeung para penegak agama Allah dihijikeun jeung Kangjeng Nabi di akhirat babarengan jeung ahli-ahli Allah jeung para syuhada was sholihin amin ya rabbal alamin. Ieu mah